tempo bensinna, tempo tempo tempo. Tulungan Neng geulis. Geulis. Aduh. Mana cek aing ge naon? Motor kiloan tukerkeuneun ka nu minyak. Aduh. Udah, ah, yang sarakeun, pusingkeun, ranyang ka dulu, ranyang. Ranyang anu disekuat. Tempo bensin nya. Neng geulis. Eh, oh. Siapa? Tempo. Urang kasbon we yuk. Ka si bos. Terus tadi itu tuh. Si bos nu kamarin nu cunghin, Eh, oh, mending. Kamarin nurunkeun urang teh. Karep, Capek. Karep urang ge capek. Rusak we motorna. Da ieu teh geus kudu gantieun. Jiga si bos motor teh jiga kitu tah, gede tengna di hareup. Motor naon ya? Nu gede. Ngati. Ini si bos teh di mana nih ge capek aa. Geus sakedap deui Neng.